mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca baden raskin hanca dongeng nuka tunda carios nyambung judulna nyaeta Rukmini Nagihpati. Ye dongeng karangan Watatang ayeuna nincak bagian ka-2. Sadaya harita Mang Musa teh bade ngontrog Mang Darta ditahan nyaeta dununganana nu katelah Mama Asmita. Maksad sareng tujuan ngontrog teh sanes supaya Jang Pardi ulah kadinya deui atanapi Mang Darta kudu nyarek lamun Jang Pardi ulin ka imah Mang Darta rek nepungan Nyi Rukmini. Kitu maksad jang tujuan nananya. Tos siap-siap rek ngambek namung barang asup katinggal Mang Darta nembeh ngasabeh dog atuh bogoh Mang Musa teh para mitra. Lir ibarat atuh kumis baplang sangadulang rek diadukeun ka buaya mah harita teh ngaplek atuh para warga. Kumis baplang sangadulang, waduh muni bentik-bentik we eta. Kumis para warga barang rek diadukeun jeung buaya mah langsung ngaplek teu kinenggin dan hiunjeun kitu. Mangga urang keraskeun para wargi dongeng judulna nyaeta Rukmini Nagihpati dina bagian kadua. Harita Mang Darta ka jero heula rek dibaju sabab keur dibulikir. Sedang bedogna mah harita dituna hareupkeun Mang Musa. Ceg Mang Musa kana bedog tuluy dialak diilik bari jagaran dengan jero dadana. Duh, amuing amuing. Mun nyembring hieu ieu bedog, untung bieu henteu ujug-ujug sasenda ka Mang Darta. Lamun seug aing sentak senghor si ganunang tang. Parte nyawa aing ye poe ye. Alamat dilekek we ku Mang Darta manggering ye bedog sakieu-sakeutna jeung herang. Aduh. Lamun nyalabak teh makana tarang kawasna moal kungsi mino sakali ge peulah aing ye. Heuh. Paingan ceuk kolot lamun rek milampah hiji pagawean kudu titih rinti. Lamun rek nyarita kudu diunggang-unggang heula ulah dapon pelendung, ulah dapon ceuweuh. Kitu garentes hate Mang Musa waktu ngalak ngilik bedog Mang Darta. Harita para mitra Mang Darta anu rojo. Naon make ngalak ngilik sagala Jang Musa? Ieu mang ninga bedog sae mun herang nyempring sieun. Mang Musa alangah elenge siga nu kapi asem. Dumeh kaprego ku Mang Darta. Ah. Eta mah bedog para ginarokan suluh, ujang lain bedog adu. Gek Mang Darta diuk bari ngasupkeun bedog kana sarang kana kalawan dituna dina kolong babalean. Aih nya aya naon atuh Jang Musa? Si sinarieun daek nganyang ka Mang. Mang Darta kakaratumanya. Duh. Maksudna mah nya kitu teh we Mang sun ka hiji ngahaja amengan sun hayang tepang. Sareng Mang atuh kadua perkawisna. Abdi teh kajurungan kuramana Jang Pardi. Ringkesna caricos mangadugikeun sakumaha amanat ti ramana Jang Pardi sun kitu. Aya amanat. Amanat naon Jang Musa? Mang Darta neuteu. Sun eta mang perkawis Jang Pardi sun. Saurang mana teh upami Jang Pardi aya ka dieu sun ulah diangken sokomo upami dipayunan ku Nyi Rukmini mah. Jelasna mah ulah ditampi we upami Jang Pardi aya ka dieu teh.
kungan sakitu amanatna teh jang. Leres sakitu mang. Ceuk Sasmita teh nyarek ulah di aku. Jang Musa kitunya. Sumuhun saur ama Sasmita sumuhun. Aya kitu, na eta batur ari nu jadi anak nganyang kadieu kudu dicarek sagala mah. Eta naon dasarna cenah Jang Musa? Mang Darta seuringa heheh si Janu lucu. Kana omongan Pa Sasmita nu ditepikeun ku Mang Musa. Duka sun ari margi lantaranna mah sun. Jalan abdi mah teu kantos seueur patarosan ka anjeunna teh. Mung saur anjeunna teh sakitu we amanatna upami Jang Pardi aya ka dieu. Ulah bade diarangkeun sakitu. Lain keur Mang mah jadi hayang seuri ku caritaan ti dunungan Jang Musa teh kawas lain geus kolot bae. Ieu Jang Musa. Bejakeun ka dunungan Jang Musa keur Mang mah tong boroning ka anjangan ku Jang Pardi atawa ku nu sejena. Dalah ceuk paribasana di anjangan ku anjing budug ti jarian ge bae teh teuing. Asa nu datang ka tempat Mang boga maksud jeung tujuan anu hade. Kajaba nu datang ka tempat Mang jelema nu rek ngadatangkeun bibit rurujit. Biang kaonaran nyeun pucuk ti girang. Nyeun pokona maraja wisuna kanu aya di dieu tak eta boro-boro di aku kudu di Mang malah dicempal ku Mang mah. Naha dunungan Jang Musa teh ngomong kituna teh geus dipikir heula atawa henteu atawa teu make uteuk. Naon disebutna lamun Mang kasemahan heug sisemahna diusir ku Mang. Contona ayeuna Mang kasemahan ku Jang Musa can unga acan ge naon ku Mang geus dititah init deui. Kasarna mah diusir na Jang Musa rek ngeunah lamun ku Mang ujug-ujug diusir. Cing kumaha perasaan Jang Musa lamun rek ngeunah. Rek ngeunah atawa henteu kira-kirana lamun ku Mang diusir. Duh nyamuara haos Mang sun. Temal Mang Musa tungku tah geuning Jang Musa ge ngarti. Kalawan nyebutkeun moal ngeunah sagala diusir ku Mang. Itu ge Jang Pardi kana pasti moal ngeunaheun kadangkala malik ngewa ka diri Mang jeung kanu jadi anak pamajikan Mang. Teu puguh-puguh manehna diusir ku Mang. Beda eta kitu Jang Pardi hahadean jeung anak Mang. Heug bapana Jang Pardi teu satujueun anakna boga harepan ka anak Mang. Dumeh anak Mang kasebutna turunan jelema kurang kaboga. Nu hartina dunungan Jang Musa ngarasahina. Dumeh manehna jelema sagala aya. Kasebut jelema sugih mukti berat beunghar ku perkara haliah dunya. Kasebut jelema nu nyacaka geus moyan dina sagala rupana. Sanajan manehna dina waktu kiwari keur meujeunah urung nangtung siang leumpang ge. Bur beureum bur hideung lubak libuk hartabana. Uge ulah rasa maneh asa aing beunghar teu deungeun. Kadunyaan dipake angkuh adigung adiguna. Dipake hiji alat ngahina kana harkat jeung darajat jalma nu kurang kaboga. Teu hade kitu ceuk Mang mah nu bodo. Kudu inget hirup sakabeh manusia teu bisa anger atawa langeng cicing dina hiji darajat atawa martabat. Ayo ayeuna anakna sok hadieu. Make dicarek, make kudu disingkahkeun ku Mang. Teu bisa kitu keur Mang Wajang Musa. Ongkohan Jang Pardi soka dieu lain meunang ka hayang Mang. Lain dititah, eta mah estu karepna sorangan. Naha dunungan Jang Musa terek nyeun gara-gara deui piributeun samodel baheula tina perkara ngadulang layangan di lapang Cisalado. Heuh, lamun kitu teh mah masih keneh ngageremet. Masih keneh ngunek-ngunek hayang puas ka diri Mang. Baheula ge dunungan Jang Musa nu ngaran Ki Sasmita. Meni seserenteng hahaok ngajak jojoh patutunggalan ka Mang. Meni teu sirikna bari teteh nyerag kana lemah. Tapi harita Mang cicing we malah ukur seuri. Cicing sotenan lain Mang sieun ku pantar manehna. Ngan Mang mangarasa era geus kolot bari kudu riributan tina pasal ngadulang layangan. Di mana atuh diri Mang ajena jeung manehna kasebut geus kolot rek mere conto bener kalungarora tah ku dasar eta we nu mataku Mang teu liladenan teh Jang Musa nyaeta era ku umum babakuna mah ku bararudak ngora
Moal henteu we diseungseurikeun temenan geus karolot ngadon diributan tina pasalang layangan. Ayeuna mah kieu we Jang Musa bejakeun kana jadi dudungan Jang Musa. Ceuk mang perkara Jang Pardi osok datang ka dieu teh. Eueuh nu nitah, eueuh nu ngonang. Jeung mang teh teu wasa ngusir jelema nu nganyang. Dina ditarimana ge ku mang atawa ku anak mang. Moal menta opieun ka manehna moal. Cenah eta dunungan Jang Musa amek sina datang we manehna ka dieu ulah ngajurungan batur siga nu eueuh kawani. Mang Darta panjang lebar nyarita hareupeun Mang Musa nu keur melenguk tungkul teu lemek teu nyare. Bejakeunnya ku Jang Musa anu keur pokona mah anu geus datang ka dieu. Henteu dititah ku Mang kitu Suajang Pardi mah. Bisi dunungan Jang Musa genah panasaran datang ka dieu ceuk Mang kitu ngarah puguh buleuh hideungna. Ari aduh hareupan jeung manehna mah bejakeunnya. Ka dieu kitu ceuk Mang ari rek ngadulang layangan deui mah. Pokna ditungtungan ku ngahehe bari nepak kana tuur Mang Musa. Insyaallah Mang punten nya bae ujug permios. Mang Musa ngoleseh harita keneh tuluy tina babalean turun. Mangga ujang mangga hampuranya meni teu cai-cai acan. Ongko itu ibina jeung si Nyai keur kagirang. Yeuh sawios Mang mangga atuh. Mangga mangga ujang kitu we nya carioskeun kana janten dunungan ujang. Hemal Mang Darta. Jerut Mang Musa tuluy ngaleos balik dina leumpangna meni ngagedi. Bangun rusuh da pugus ampir nyedek ka magrib. Ari Mang Darta sajroning keur nyerangkeun Mang Musa tengah gerentes jeroin dadana. Bari semu anu mesem. Naha kumaha pipikiran si Sasmita cenah? Napa ngaruh loba teuing dunya barana kitu atawa memang jadi teu hideung? Sigana teh di korehan we pidorah kaeun masih eta. Meni teu euih-euih ti ngongkoak nepi ka ngungkul kayang nemongkeun ka jagoan wae si eta. Geus puguh baheula tina pasal ngadulang layangan di lapangan Cisalado. Bari manehna-manehna anu eleh, manehna-manehna anu tipupun cereng ka aing. Disabaran teh asa beuki nincak hulu. Diri aing dianggap cacing cau, dianggap keuyeup apu dume baheula ku aing teu dilawan. Kituna sotenan aing mah lain sieun lain miris tapi ngarumasakeun geus kolot kitu deui manehna. Ayeuna hayoh anakna sok ulin ka dieu kudu dicare kudu diusir ku aing. Da sieun anakna nyokotan barang-barang bibikeunan ka aing kitu. Baheula ge lamun aing teu mikirkeun geus kolot. Sigana diwejak bener-bener ku aing. Disabaran ku disabaranana si jurig atah teh. Nanya kitu hayang ngajajal ka aing. Abong kena diri aing geus seueuh tingaliunana meni ngarekeun ka bore bodo bolon rodek hulu. Astagfirullahalazim. Gerentes hate Mang Darta akhirna ngucapkeun istighfar bari ngusap beungeut. Gilek malik maksudna rek ka jero torojo nyeruk mini anakna norojo. Ngaso heula para mitra lah ngaso-ngaso. Ngaso heula ngaso-ngaso.
sadaya, harita para wargi sadaya, Mang Darta Arhi nangucapkeun istighfar. Bari ngusap beungeut kilek malik maksudna mareka jero. Torojo nyiruk mini anakna Norojo. Abah, dupi neme aya tamu saha ka kupingku Nyai, sadaya tamu sasauran sareng Abah geuning? Tanya nyiruk mini nu kakara balik jeung indungna jalan ti dapur. Tajang Musa bade ganas Sasmita. Geuning si sinantenen Mang Musa ka dieu aya naon Abah? Nyiruk mini talete kalawan neuteup gek Mang Darta diuk deui bari ngarongkong wadah bako. Ah, geunah naon hayangkeun ulin we ka dieu meureun. Temal Mang Darta teu ngajelaskeun perkara kajurungan ku Pasasmita. Sabab ingis anakna reuwas. Kumaha si Amang teh cageur Nyai? Pokna nanyakeun pamana Nyiruk mini. Sana si Amang nu teu damang mah Abah saderek istrina si Amang. Neng ayeuna mah alhamdulillah aya sakinten. Baruk pamajikan si Amang panyana Abah mah. Si Amang nu gering teh nyeri naon cenah Nyai? Biasa we Abah karaos puyeng sareng nyeri padaharan surna teh. Tema Nyiruk mini ka jero deui samalah Mang Darta nuturkeun. Bari nutupkeun panto sabab geus magrib. Di luar gaang geus mimiti disarada meni reang. Kacaturkeun Mang Musa kakara datang nyampak Pasasmita dununganana keur ngadaweung di teras harita keneh Mang Musa tuluy ditanya. Kumaha? Aya si aki-aki pasesaan peong teh Musa? Aya sunya mah. Musa terus diuk dina korsi. Nyambageur naon si juri atah dadol teh? Basa jol maneh ka ditu. Ujung ngadaweung we ditepas amasun. Anak pamajikanan ada ya? Teu aya sun nuju ka girang munga Mang Darta we nyelira sun. Kumaha ceuk maneh ngomong si Darta? Mun kitu we amasun. Kitu teh kitu kumaha si jelas ngomong teh atuh. Si balik kali ngomong kos ditanya ku bolon we si leung teh. Kumaha ceuk ilaing? Pasasmita teu weleh sosorongot abong kana geus adat. Sun disanggemkeun nya sia kumaha cariosan amat hadi sun. Pamajang mah pardi ka dieu teh. Tegeng diarangkeun sun kitu. Malik wali teh setengah diancam we Mang Darta na ama. Bari tibu puncereng si lain ngomongna ka si Darta. Sun tibu puncereng deui ama mali setengah tutunjuk ka abdi teh. Amun ku abdi teh ka kaya diancam kitu. Nema si juri atahna ka ilaing. Mujung-mujung ngawaler ama ukur sumuhun-sumuhun we bari pupurungkutan kitu. Nu bener si Musa. Aduh. Nyari ama sing demi sumbahna ge. Diteuteup beungeut aja ukur kucap kiceu bae saperus bisa cingeun kitu. Musa ngabohong teu eulem-eulem barakatak Pasasmita seuri. Nya. Ceuk dewek ge. Kawas aya melisung si bedul teh. Kawas nu cacingeun we deuleu. Cacakan kagara tangan ku ilaing teh euy. Heuh kagara cacakan kagara tangan ku ilaing. Geus teu bisa ngomong. Komo lamun didatangan ku dewek moa tutului mecus meureun. Atuh da becus naon si Darta teh euy. Ceuk dewek ke baheula basa kadulang layangan di lapangan Cisalado. Ku dewek harita ditunjuk-tunjuk cukang hirungna, ukur becus kudu tamletem we. Teu beda ti rumah eleh atuh. Jadi teu nemal pisan ku leung dikitukeun teh mah Musa. Sungsung ngabdi ge ukur tiasa nyebatkeun sumuhun ge kitu ge. Rada balabebeleb bisa sumuhun apa-apa leup-leup ama. Majarkeun teh kawas nu arab apeureup-eureup. Kawas ku eureup-eureup meureun nya. Heuh alus euy. Memang kudu kitu jadi lalaki euy, ulah eregos. Di dieu kakara ilaing kasebut pagawe dewek. Beunang dipercaya ku dewek. Keun sugan sieuneun ayeuna mah ku ilaing kalawan manehna kabokeun. Naon pang anak dewek dicarek ulah sina kaditu nyaeta. Bisi anak dewek di parabunan ku si wewelek sangkan anak dewek kajodokeun ka anakna. Di mana geus ngajodo kana pasti rejeki anak dewek di korowot. Ulah-ulah harta bana dewek di korowot. Geus moal jauh tina panangan atuh. Ye, pokona mah si Darta mah kitu. Komo kitu hirup si Darta saumur-umur heureut pakeun pungsat bahan. Nyatu sore teu isuk. Lain babasan nyata nemrak ka nyahona ku tetanggana oge. Keheula pantar dewek kudu bebesanan jeung aran si Darta sabab dewek geus nyaho modalna.
jelema nu kurang kagablek teh di mana panas beuteung sok terus naik panasna kana udeug. Da senangna sukana manusia teh lain ku jujur lain ku sabar tapi ku harta bana eumus euy. Teu gableg harta bana mah sanajan alus dangung tetep we letoy. Boro-boro dipikahayang ku awe ngora ku parawanin ku nini atau ku parawan. Ku nini ge dibagegan teu gableg naon-naon mah deuleu. Samode si lain kasebut hiji badega. Pake gining, pesak buncir ku duit, make celana batik, baju kampret bodas di solenang samping polekat Samarina. Diduduku ilakan make terumpah kulit. Hegulin ka kota. Muae nu nyangka ilain kasebut badega, hanapna gesut banar deuleu. Luhurna kasebut kucia. Awewe siga kumaha ge mun teu katarik ku ilain, yeuh tong disebutkeun dewek deuleu. Kadangkala si Nurmi ge moal teu ngalenehan ka ilain. Geus moal teu. Si Nurmi nyebutna ka ilain teh mama Nyai teh. Syukur euy. Syukur. Si Darta tuluy diancam ku ilain. Sugan kadengeun ku gegebirna, sugan kapok geus kitu mah. Nu mata kudu percaya ka dewek. Kitu buktina si Darta teu beda teh hayam lisung, ngeplek jawer nganang teh jam Yuni hayam kabiri. Pasasmita ngabuih asa suka seuri babara katakan kalawan nguntup nguyup ngahina beak kadae ka Manggelarta. Sun nguping wartos Mang Darta teh jelas jawara ama urut jawara. Jawara naon jawara peuyeum? Jawara oyek meureun. Eta buktina didatangan ku ilaing. Diancam teu bisa ngomong deui. Lamun jawara mah piraku teu ujug-ujug sabrut ngabistelkeun gempuran tugar gunung kana cukang irung ilaing. Waruga kawas congcorang murus kitu aya tagog jago tanang jawara. Lamun ngabelengkong moyankeun tongong unggal isuk memang geus sohor. Ku dewek baheula dilanina geus si Cakung tukang uclag acrog kana golodog batur bari numila bako. Geus beurang hayang kangkan. Kangka pokona mah geus barang hakan ka ditu ngan omat lamun si Pardi nanyakeun ulah bebeja atas ngadatangan si Darta. Bebeja mah tas dititah ngirimkeun duit ka ditu ka Mang Oji. Pikeun meuli bini suuknya, beunih lauk euy. Teu hararese Mang Musa ngoloyong ka jero samalah Pasasmita ge ngampi sabab di luar geus poe. Kira-kira wanci isa harita Musa tas dahar tuluy asu ka kamarna tapi teu buru-buru sare anggur ngajejentul nangkeup tuur. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso heula ngaso. Mitra kaum dangu, kira-kira wanci isa harita teh. Mang Musa tas dahar tuluy asup ka kamarna tapi teu buru-buru sare anggur ngajejentul we nangkeup tuur. Waktu Mang Musa keur ngajejentul di kamarna ujug-ujug berai pantok kamar muka ana direret horeng Jang Pardi.
Can sare mang? Ka canjang. Temal Mang Musa bus jang pardi ka kamar kalawan pantona ditutupkeun saasa tadi. Geuk diuk sisilipan. Hari tadi tas di mana ku abdi diteang ka pipir imah eueuh? Ka kamar eueuh nanyakeun ka ibu nyebutkeun teh nyaho tas di mana tuh? Jang pardi neuteu. Wangsul eta cing diwalang kutuang ramas. Dititah ku ama. Ka mana? Jang pardi talete. Piwarang masikeun artos ka Mang Oji cing kangge ngagaleuh bini lauk kitu. Lupi kitu aya pur geuna naon milari Mang cing. Kieu Mang kulantaran abdi isukan dari Kamalang Bong. Hayang pangijeng aki wayahna isukan pangirimkeun duit. Bisi abdi terus ngendong di Malang Bong. Ngintunkeun arus ka sahajan. Mang Musa semuk kaget. Karukmini bari caritakeun ka Mang Darta perkara domba tea. Jadi dibeuli ku abdi. Cokote ku Mang Darta kasih Halim. Tapi omat ama jeung ibu ulah nyahuan abdi ngirimkeun duit ka Rukmini. Lamun ama atawa ibu nyahuan yen abdi ngirimkeun duit ka Rukmini. Moal newak jurig teu kadeuleu. Pasti Mang Musa dikakesek ku abdi. Pokona mah pur kuntul karitunggu lar gaga karitunggak. Kitu Mang Musa. Aduh. Kumaha dunya Mang Kanjing enjing teh di piwarangku ama aja. Musa alesan budina merengut. Dititah naon deui ku ama teh kitu? Sun di piwarang nyarengan Mang Oji meser bini lauk sing kitu. Ama ke udu dibarengan ku Mang Musa sagala meuli bini lauk-lauk bae atuh. Geus sih sina ku Mang Oji sorangan kawas nu meuli kintalan we paling-paling meuli bini lauk mah ukur sakobokan atawa loba nage dua kobokan. Aduh. Leres ari teh seueur teh mah jang kalayan jangdos we Mang Oji oge. Tiasaeun ngagalih ku nyalira mung da kumaha atuh tuang rama keukeuh. Kedari sarengan ku Emang jaran eta saur tuang rama teh. Naon teh Mang Oji mah sok abati sing kitu. Musa teu weleh nyeun ekol sabab sieun kudu jadi dunungan sedeng manehna cikeneh tas dititah ngadatangan Mang Darta. Nyateuna naon dak dianteur ku Mang Musa ge. Wayahna samemeh marengan Mang Oji meuli lauk panganturkeun heula duit ka Rukmini. Heug caritakeun ku Mang Darta perkara domba mah cokot we di si Halim. Sabab di mangkukna keneh geus diduitan ku abdi. Teh duitna tah ka dileungit. Awas lamun weja ka ama jeung ka ibu. Jang Pardi ngasongkeun duit di amplopan kalawa dirawatan ku Musa. Tapi kitu ge bari rada merengut, koloyong Jang Pardi ka jero deui terus ngampih ka kamarna. Ari Musa waktu nyimpen duit di kamarna ku kulutu sorangan. Euh aing mah kusakieuna we jadi jelema nu cicingna tungtung curuk. Tadi bapana nitah ngadatangan Jang Darta kalawan kudu nepikeun sakumaha caritaanana. Aini disambung ku anakna kudu ngirimkeun duit ka Nyirukmini. Cek bapana kitu, cek bapana anakna kieu. Nyamana kudu diturut ku aing cenya. Ari teu digugu panita anakna kana pasti diri aing dicarekan. Komo lamun aing teu ngagugu ka bapana, lain dicarekan deui kadangkala beungeut aing jamomom we ngadak-ngadak. Jadi kemu nampa panggiti. Sedeng ama Sasmita teh lamun geus aya ka keuheul atau ka amek. Teramake direret ku tangtunganana. Tara ngingetkeun ka sahanapeun atawa ka saluhureun saha kadua gaplok we. Lamun nyarekan beak bersih dadas koreda, si bau hayam teh, si bau ucing garong teh, si bau habuk teh, si goreng sopak, si jurig mah si loklok bungaok. Tapi teu nanaon kitu ge lah ari manehna nyahoeun mah ka aing. Boh anakna, boh bapana. Kahayang decing aduh sing aya kaingetan kilang bare mereukeun ongkos-ongkos sado maju. Aduh keur meuli-meuli bako sakareuteun. Da ieu mah masyaallah. Aduh. Heeh. Jadam teh mulai bangsana we, ieu mah. Moal aya duana we samulih dulungan Asep Musa. Heeh. Asa naon lamun uing kasebut Asepnya? Yeuh. Ampun deing moal teh kalenger temenan. Heeh. Baingan ceuk jenatna jadi aki. Baheula kungsi nyarita ka uing. Pokna teh lu. Geura jaga mah pasti ka alam ku si lu. Heuh ka alaman bakal loba nu palinter tapi teu ngarti jarang cenah kitu nu ngartina jarang. Harita simkuring ngahuleng. Aya kana setengah jamna para mitra. Sumeh ngahuleng sojeng ngemutan perkawis unggelan cina tepun aki nu jenengan Aki Karta. Nyana bae teh ka emut ayeuna para mitra. Si hureng unggelan pun aki teh nyebatkeun si nu palinter jarang nu ngartos kabuktosan. Kudu janten dunungan ayeuna we kitu. Sumun kana naon-naon pinter, kana sasauran pinter, kana ngabalantikna pinter, kana ngarentengkeun pinter nomor wahib. Nanging kada urusan ngartos mah teu aya, sumun. Teu ngartos kana jadi ngajirasa.
jeung ka sasama teu ngartos kana ngaji diri ka leutik kitu. Samodel Kasim kuring we Cecep Musa teh ya. Hayang we nya disebut Cecep. Masya Allah. Ras emut ka sisindiran we ai. Nah los-los ka sisindiran ni. Ayah. Ning sawios para mitra lah. Mang bade ngahiring sekedap tamasemal ye. Entong tiwu-tiwu teuing rek bonteng mah baligo wae cenah Kang Aden. Entong kitu-kitu teuing rek goreng mah ceuceu bade teu wae. Kacipari gogodoh jeung bajigur abdi nyeri kabogoh direbut batur ning. Kawali dulang kula opat rerendengan. Pamali ujang ulah ngopat ka gorengan. Dede teman ini kencarkeun. Blak blang pak. Aduh. Panyanten teu aya. Mang Musa hehe sorangan. Dumeh ka pergok ka Pasasmita dununganna. Nah, make alang aeleng si Musa. Sogarinya duluykeun. Ngarampayak teresep deka ningalina. Mani badis kunyuk rek ngajuru we. Sok buru-buru sakali deui doman ini. Padahal geus cekap amah. Kawas nu teu hideung si lalampahan teh naonan bi teh. Eta geus nu ngapalkeun gerak si mane si amah. Diteraskeun kana gerak cikeruh kitu we. Bari pikeur saeun naon amah. Rek aya picaritaeun ka ilahi. Sumangga amah nanging saeuna mah ditu we di luar. Tong di dieu cen jalan di dieu mah baru habeuk sih. Langeus we di dieu bari noge naha. Di luar misi kadengan ku si Pardi bawa ku nama. Saya di luar amau jalanan di dia mah sun eta. Eta kumaha? Sun jalanan eta. Amana sun aja ama abdi na we sun ieu sun. Ye naon sia kunyan? Sun asa nyelek kana angin sun. Seul angin ni lain teh. Bisane sian seul angin mung karaosna asa nyelek kana hulu sun jalanan ieu dihanap sun. Si juring sia. Mun ngomong ka tincak itu lain asa nyelek si badul sia. Pasasmita anggur nyeng serikin harita si horeng para mitra. Mang Musa teka tincak kuta rumpah sakitu jebragna. Ngaso hela para mitra sadaya ngaso. Mitra sadaya, harita para mitra Pasasmita tulu nyarita. Katinjak naonana bi teh ha? Pokna bari ningali suku Musa. Aduh, ama. Saere katinjak ti anakna sun. Kumi inung naon hawatos we ka anakna ama? Musa nyengir. Inung naon? Sun inung suku, sumangkaning ti aya bapaan ramoin we ama. Wah, si baduwe sia. Kieu Musa. Ilaing digawe di dia geus hampir 2 tahun. Angger teh incah bari lahan deui nya. Leres ama angger we sagarupina sun. Angger sagarupana naon make jeung angger sagarupana sagala. Angger cicingna, angger diurus barang hakana, angger sok dibere bubututan balagi digawe. Sun eja leres ama mung. Aya nu angger sajabit eta di sun eta. Oh, naon deui nu angger teh? Perkawis eja sun anu biasa ku aman sok dipasikeun we tiap sasi teh sun.
Musa alangah elenges janu kapi asem. Si bolokokok sia. Perkara eta mah montong make dicaritakeun sia bedul. Nyoberes we ilaing mah deuleuh. Kieu euy. Kulantaran ilaing kasebut bade gadewek nu satia. Nutuhu kana parentah tinu jadi dulungan katama ilaing rajin kana barang bawe. Henteu kungsi dititah. Kudasar kitu dewek rek mercayakeun sagemblengna ka ilaing. Omati seseret ayina kaharep kudu bisa nalingakeun si Pardi. Sun, kedah nalingakeun Jang Pardi, Sun? Heeh, si Pardi anak dewek. Sun lajeng. Lamun si Pardi turun ti imah talingakeun ku ilaing ka mana cingna. Bisi nganyang ka si aki-aki congcorang murus heuh ka si Darta. Sabab ditilik ku pikir, digamar ku rasa batin dewek, geus moal henteu anak dewek bakal digerejudna lamun seuk kajodokeun ku anak ka anakna si Darta. Da kitu. Dewek lain heureuy Musa. Lamun si Pardi keukeuh peuteukeuh hayang boga pamajikan ka anak si Darta, dewek kajin lapur anak tibatan harta bana dewek digerejud ke si Wawalek. Pek si Pardi kawin ka anakna si Darta, ngan lamun kitu dewek kajin lapur anak sasigi. Pasasmita asa kata lanyuran omongan make luas ngedalkeun kajin lapur anak sasigi sagala. Ku henteu satuju-satujuna. Anak para mitra sadaya manehanana babarengan jeung Nyi Rukmini. Atuh deui mun digamarkeun manehna teu satuju lamun boga minantu ka Nyi Rukmini. Aduh, ulah dugi ka kitu amaksud. Jalan saya awon ge Jang Pardi teh putra amaksud. Heeh, anak dewek tapi lamun manehna bener bageur tur nurut ka dewek. Ari teu nurut mah baheula mah. Yeuh jeung baheula. Masing nepi ka kumaha ge dilaporkeun ku dewek lain heureuy deuleuh euy. Eta kunaon atuh margina teu sapuk sareng Jang Pardi teh palae ka putra Mang Darta teh ama Mang Musa wanitumanya para mitra. Yah. Dewek mah ijin we ka si Darta samalah diarep-arep hayang aya pasal ti manehna. Moal asa-asa ku dewek direrejet igana. Digebre bangusna lain heureuy euy. Hanya kalewat waktuna kaburu beak deuleuh. Para mitra, duwi seep di waktu sena duwi kadieu heula carios nyambung judulna nyaeta cenah Rukmini Nagihpati.